belum main anggarnya punya. Tapi di negara kita alhamdulillah sampai saat ini negara kita tidak pernah mengeluarkan peraturan pemerintah tentang pernikahan satu jenis yang disebut LGBT, lesbian, gay, bisex, dan transgender. Ngerti itu bu? Yang gitu nyahon ngomong. Nah makanya nikah ini yang pertama ada mempelai laki-laki dan ada mempelai perempuan, kemudian ada akad, kemudian ada saksi, ada wali, ya, dan adanya mahar. Ini yang bisa menghantarkan sesuatu menjadi halal. Pandangan mata yang tadinya haram jadi halal. Pelukan yang tadinya haram jadi halal. Pecekel-cekel leungeun nu tadina haram jadi halal. Naik motor nangkon nu tadina haram jadi halal. Sare bareng nu tadina haram jadi halal. Hanya dengan kalimat mitsaqul golizon. Ini mitsaqul golizon ini adalah janji setia seorang wanita, janji setia seorang istri di hadapan Allah. Allah nyandak sumpah mitsaqul golizon ini hanya terhadap 3 perkara, Pak. Nukahiji nalika Allah mengambil sumpahna para nabi, nalika Allah ngalantik para rasul, para nabi dengan kalimat sumpah mitsaqul golizon. Nuka dua nalika Allah mengambil sumpah Bani Israel itu dengan kalimat sumpah mitsaqul golizon. Jeung anu katilu kalimat sumpah ieu diucapkeun ku hiji lalaki di hadapan perempuan dan satu perempuan di hadapan satu laki-laki bersumpah atas nama Allah hanya dengan kata tarima abdi nikah halal. Makanya Bapak Buya Hamka dulu tidak mau mengucapkan selamat hari Natal, tidak mau mengucapkan selamat hari Nyepi, selamat hari Galungan, nggak mau. Naon sababna? Sabab nalika urang ngucapkeun selamat hari Natal, bahasa umum mah cenah apa sih artinya sebuah kata? Justru dalam Islam ini kata-kata ini sangat menentukan. Urang ngahalalkeun pamajikan hanya dengan kata-kata. Apakah urang ngahalalkeun pamajikan dengan cara guling-gulingan teu aya? Atanapi push up teu aya? Hanya dengan tarima abdi nikah halal. Jeung urang oge bisa ngaharamkeun deui hanya dengan kata-kata, saya ceraikan engkau, haram deh. Jadi jangan sembarang kata-kata. Ainu teu ngarti pasti kitu cenah apa sih artinya sebuah kata? Kita halalkan istri dengan kata-kata, kita haramkan istri kembali dengan kata-kata. Matak jelema mah nu dicepeng naonna? Kata-katana. Jadi ketika kita mengucapkan selamat anu berarti kita sudah mendukung dan meyakini bahwa Trinitas 3 Tuhan, Tuhan Ayah, Tuhan Ibu, dan Tuhan Anak. Pan wa may yusyrik billah faqad iftara isman adim. Jangan pernah mempersekutukan Allah karena itu adalah merupakan dosa yang amat teramat sangat besar. Jadi jangan pernah main kata-kata. Makanya barudak ayeuna mah kata-kata teh diumbar terus deh. Lamun geus bebeakan. Beb. Padahal lain si bebeb ngaranna si Aceng. Apa sih yang cenah nyebutnya Yayang. Padahal masih Darsem. Kan geus ganti ngaran, bebeb matina bebek, yang matina ayam. Tahukah Beb, ada 3 perkara yang tidak akan kamu mampu hitung di muka bumi ini. Yang pertama, kamu takkan mampu menghitung jumlah ikan di lautan. Itu kata-katanya gombal. Yang kedua, kamu takkan mampu menghitung jumlah bintang di langit.
Dan yang ketiga, kamu takkan mampu menghitung betapa jumlah cintaku padamu. Terus sidik nama ke bahasa Inggris, you belong to me belong to you, you and me pa belong. Terus ngerti we serian. You belong to me, engkau milikku, me belong to you, aku milikmu. Kalau saling memiliki atau pa belong. Jadi hanya dengan kata-kata kita halalkan istri, hanya dengan kata-kata kita haramkan istri. Ketika ada orang kafir kemudian berkata-kata, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasul, itu sudah masuk halal, masuk Islam. Hanya dengan kata-kata. Karena mau dibahasakan merenan, aku bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah dan aku bersaksi bahwa Muhammad adalah utusan Allah, maka sudah membedakan antara kafir dan muslim hanya dengan kata-kata. Apakah asup Islam teh kudu terjun ti langit? Apakah kudu ngojai di walungan? Hanya dengan kata-kata. Kafir dan muslim hanya dengan kata-kata. Halal dan haram hanya dengan kata-kata. Maka jangan pernah bermain kata-kata. Paham Bu? Jadi ibu tong asal janji, ye, pokok nama. Lamun engke menang rizki mah, tak kata-kata tak. Nu disebut janji teh, atanapi nadar teh wajib. Setiap janji, ya, ya ayyuhalladzina amanu aufu bil uqud. Ya jelma-jelma anu yakin ka Allah, tepati janjimu. Jangan ingkar janji. Al-waidu dainun, janji itu adalah hutang. Lamun orang boga rezeki, orang rek ngondang pakai jujun polisi. Eta wajib dilaksanakan lamun begitu aya rezeki. Beda halnya lamun orang boga rezeki rek ngondang mabok-mabokan sa RT. Eta mah teu kudu laksana. Panjelma mah gampang berjanji, gampang mengingkar. Maka ayat tu munafiku salasun, ciri jelma munafik ayat 3. Hiji, lamun ngomong sok bohong. 2, lamun janji sok tara ditepati. 3, lamun dibere amanah sok berkhianat. Eta berarti munafik jeung teu munafiknya dengan kata-kata. Jadi judulnya penting ieu ngajina tentang kata-kata. Perih jeung nyeri kunaon? Ku kata-kata. Laras teh Bu? Hah? Luka karena pedang masih bisa diobati, tapi luka karena kata-kata belum tentu bisa sembuh. Nyeri aing mah. Nyeri hate kade Bu. Kuring pernah nyebut ke nyeri hate karena dada. Aya guru biologi, Pak Kiai, ari hate mah lain dina dada. Nu dina dada mah jantung, ari hate di mana? Di dieu hate mah. Jadi pun sepakat mulai diisukan lamun nyeri hate ka dieu nyeri hate. Ka dieu nyeri hate. Lain ka dieu ieu mah jantung. Ngan gara-gara nyeri hate jadi sakit jantung paeh we tuntuna teh. Awas ya, panganten berjanji dengan misakul golizon, bukan hanya di depan mertua, bukan hanya di depan istri, di depan suami, di depan wali, di depan petugas kantor urusan agama, tapi hakikatnya adalah berjanji di hadapan Allah. Maka kalau kita melihat kalimat suci ini tidak bisa dijadikan permainan. Haram kalau ada orang yang menikah karena main-main. Jadi tong sembarangan ngucapkan kalimat akad, tong sembarangan ngucapkan kalimat cerai, tong sembarangan. Jaga lisan, jaga ucapan. Diam itu emas. Tapi lamun aya nu ngaji diam kade eta nunutan. Terus katingali ti dieu. Lamun aya nu ngaji diam berarti eta nunutan. Ya ilmuna ilmu padi, semakin berisi semakin merunduk. Begitu ceramah Pak Jujun.
makin penting makin berisi jamaah menang ilmu beki loba beki merunduk molor gitu. Begitu bubar manehna masih kene merunduk dihudangkeun teh pae. Datang polisi ngecek ke TKP sahanu ditewak penceramah kena pasal 359 ayat 2 gara-gara ceramah eueuh sirian mengakibatkan jamaah meninggal dunia. Orang balik deui kana tema. Naon hubunganana nikahkeun kudu dirame-rame. Sabab dina sebagian keterangan disunahkeun tomboroning akad nikah, walimatun nikah, cacakan walimatul khitbah. Kan saat nikah teh aya khitbah. Naon khitbah teh? Meminang atau mengikat. Cek bahasa orang dia menanyaan. Itu walimatul khitbah seorang istri yang sudah dikhitbah. Istri nugas dikhitbah ku hiji lalaki, maka boga kewajiban eta istri teu meunang ulin sembarangan. Dan diharamkan seorang istri anu parantos dikhitbah menerima khitbahan dari laki-laki lain sebelum diputuskan oleh laki-laki yang sudah mengkhitbah. Eta kade tapi budak awewe. Pan budak ayeuna lain kitu. Satu acan janur kuning melengkung cenah ya. Masih milik bersama. Eta tina Yahudi eta. Kalau orang muslim ketika sudah dikhitbah ditanyaan ku hiji lalaki dengan satu cincin diikatkan di jari manisnya, itu sudah merupakan walimatul khitbah. Bahkan ibu-ibu kudu ngumumkeun, bapak-bapak kudu ngumumkeun di masjid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kauninga kasadayana putri pribados anu pertama alhamdulillah anu namina Neng Laila Sari Komalasari Dewi parantos dihitbah ku Ujang Taan. Kumargi kitu mangga ka para pameget nu aya di sagedengeunana teu kenging ngaganggu deui ka putri pribados. Eta wajib kitu sampaikan. Nyeun pamflet, bila perlu sepanduk, diumumkan. Itu baru khitbah. Karena kejadian Pak, ada seorang wanita menikah, malam ini menikah, besoknya cerai. Penting ia nikah, isukana cerai. Bahkan penting ia kene, nalika rek bulan madu, rek malam pertama pan kudu nama. Bahagia luar biasa. Laras teh Bu? Cek paribasa cenah ikan sepat ya, cek paribasa cenah ikan teri makanan Cina didagangkeun ka Madinah nyari teh ngan mimitina laun-laun karasangeuna. Pat penting ieu kuduna mah kajadian ieu mah penting ieu lalakina kabur. Naon sababna? Awewena alimeun. Usut punya usut kan, ternyata eta si enok teh ya si enok eta si enok teh teu bogoh ka lalaki. Teu bogoh ka lalaki. Mangkaning hajat sakitu rongkahna didongkapan ku pribados. Diminta pertanggungjawaban. Menang kunaon? Ieu penting nikah beurang geus cerai deui. Lain seumur jagong deui ieu mah. Ya, seumur naon tah Pak? Hah, benih. Lain seumur jagong deui penting nikah isuk-isuk cerai. Kabur lalakina geus ieu majalkeun teh dikebugan cenah. Ternyata si eneng nanti teu bogoh ka lalaki. Jadi ngarasa bahwa paduduaan di kamar teh pikiran main nama lalaki jeung lalaki. Baru setelah itu mengakui si indung bapana nya cenah. Da si eneng teh deuketna jeung si anu istri keneh Pak. Bahkan pan biasa lamun sahabat istri jeung istri mah dina waktu na nikah teh manehna sok jadi pagar ayu kan kitu meureun ngadukung. Ari ieu mah teu kakak ngambek. Ditingali teh buku saya diselidiki dina WA lalakina teh. Wah ancamanana awas lu. Gua bunuh kamu. Coba bayangkeun awewe ngancam ka lalaki. Da manehna si awewe teh ngarasa jadi lalaki. Ini kejadian. Kisah nyata ini. Bukan dongeng, kisah nyata. Karena apa? Ternyata si laki-laki merasakan bagaimana
hantaman dari si wanita yang sudah menjadi istrinya, dan istrinya tidak merasa bahwa dia adalah seorang wanita, tapi perasaannya dia adalah seorang laki-laki. Jadi dia itu berpribadian ganda. Jangan ACDC deh, namun ACDC ada mending. Kalau laki dae, kawe dae. Ieu mah geus total embung weh kalau laki teh. Dan ternyata pernikahan sudah dilaksanakan. Setelah itu kemudian diancam dan dikeriungkeun di kantor polisi. Ya si bapana mengembalikan semua barang-barang termasuk uang yang diberikan oleh pihak laki-laki. Majarkeun teh paingan si neng teh deukeut pisan jeung si eta. Bahkan unggal peuting teh sok ngendong. Anu ngendong teh saha awewe jeung awewe. Da urang curiga kumaha tuh ngendong awewe jeung awewe. Nah, mata ibu lamun ningali anak ibu istri deukeut teh jeung istri kade. Ya, entong bangga alhamdulillah cenah budak kuring mah teu beger-beger. Beger teh normal. Ya, lalaki deketing jeung lalaki kade. Makanya bapak-bapak, para ulama, para ustadz sampaikan kepada jamaah bahwa walimatul khitbah itu penting. Bahkan kedahna kieu Pak. Lamun bapak gaduh pameget, putra pameget datang ngahitbah ka hiji istri, eta si istri teh menang dibawa ke kamar. Kusaha dibawa ke kamarna? Ku indung lalakina. Ya, menang ya. Dibawa ke kamar ku indung lalakina, ya. Ditalek budak teh, ditanya sing bener eta budak. Saha nu wani kudu nanyana, lain lalakina tapi nu kudu nanya adalah indung lalaki. Berarti besan. Tanya bahkan menang di punten ya. Menang di giri-giran. Dibuka bisi aya tato, di naonna bisi aya naon, ditingali. Da meureun ditingali ku calonna mah teu meunang dan can halal. Tapi adikku istri jeung istri mah teu nanang. Kayak bebeja tah si istri teh. Ya, si indungna teh ka budak lalakina, "Jang, ku mamah geus ditingali tadi." Pokoknya mah tong jadi mantan gitu. Aduh. Gitu. Kutil lagi gitu deh. Terus naon deui? Handapna aya borok. Terus naon deui? Ditonggongna aya tato sagede gentong. Tah eta disampaikan lamun sampai teu ditingali terus kajadian teh kumaha? Nah, makanya ajaran Islam sangat teliti Pak. Cuma hal ini jarang disampaikan ku kiai. Bahwa ada yang disebut dengan walimatul khitbah. Majakeun warga lalaki ayeuna mah narayang sorangan cenah. Narayang sorangan, naringali sorangan. Da eta sok dikencarkeun ku saha? Ku indung bapana. Majakeun teh aya budak lalaki anu apel teh atoh terus nyebut ka indungna, "Mamah, si Neng bade ditambut heulanya." Masa ya anak budak ditambut coba. Mending lamun balikna utuh, lamun balikna teu utuh kali kumaha, ya. Jadi bapak-bapak hati-hati, wala taqrabu zina, jangan mendekati zina. Jadi itu Bu yang disebut dengan walimatul khitbah. Cincina teu meunang dua, kudu hiji. Barudak aya mah lamun walimatul khitbah teh cincina dua. Eta mah tuker cincin, eta mah lain budaya Islam, budaya Kristen. Islam mah cincina hiji. Sanu ngasukeun cincina, anu ngasukeun cincina nyaeta indung lalakina. Karena teu meunang patempel antara calon jeung istrina. Ya, itu yang disebut dengan walimatul khitbah. Gagal dina walimatul khitbah akan berpengaruh terhadap walimatul nikah. Jadi pahami ku Bapak Ibu sadayana mata lamun arek nanyaan bawa kiai, bawa ustad anu paham kana bab walimatul khitbah. Nu kadua, timbulnya perceraian itu akibat apa? Akibat penyesalan. Penyesalan terjadi akibat apa? Tidak paham ilmu. Maka kata Rasul, tunkahul mar'atu li arba'in, teangan pi pamajikaneun opat perkara. Nu kahiji li zamaliha, teangan nu geulis, tong neangan nu goreng. Lamun urang menang pamajikan nu goreng dibawa ka jalan, sok aya polisi razia budak goreng. Katewak, geus gagal. Kudu ditilang.
Liza maliha nu kadua wali maliha, cari yang punya harta. Wali nasabiha, cari turunan orang baik-baik. Wali diniha, teangan anu kuat agamana. Pajujun kunaon gelis diharapkeun, kunaon beunghar kadua, kunaon turunan katilu, ya, kunaon agama malah pangtukangna. Hadis can beres. Fadfar bidatidin tariban yadaka. Lamun hayang abadi teangan anu kuat agamana. Rumah tangga karena faktor cantik, cantik hilang berantakan. Rumah tangga karena faktor turunan, bapak indungna maut, rumah tangga berantakan. Rumah tangga karena faktor keturunan, kecantikan, ya, kemudian faktor yang lain, maka akan berantakan. Tapi kalau rumah tangga karena faktor agama, bukan karena cantik, lain karena beunghar, lain karena turunan, maka insya Allah bertemu karena Allah, berjumpa karena Allah, menikah karena Allah, maka insya Allah akan mendapatkan ridho Allah. Di samet ayeuna sok teangan anu kurang dipikabogo entong kapak sah jumpa pertama dengan dirimu ku terpesona menatap wajahmu saling memandang dan saling tersenyum walau untuk sementara dalam. Dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali, dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Nah? Jadi neangan sorangan barudak, geus neangan sorangan lapor ka bapak, lapor ka mama. Engke mamah anu bakal ningali, mamah maya boga kriteria nyanyi, bapak sia ge boga kriteria nyanyi, hayang boga minantu teh kanu pinter ngaji, hayang boga minantu teh kanu bisa mimpin maneh, mimpin salat jeung sajabana, sok tes komo lamun maneh boga salaki kanu pinter basa Arab teu, ya. Kumaha bahasa Arab lah bener dites bulak bahasa Arabna, sok coba maneh lamun hayang jadi minantu bapak dites bahasa Arabna, langsung nyanyi id anam id satada ainud kanyab ngaro rebnain kisum juga noh murah di mana-mana di atas dunia banyak orang bermain jinten. Lagu saya taneng, hah? Oma Irama. Pada atas sugan teh id anam id satada ainud kanyab ngaro rebnaim kisum. Kita dibalik-balikkeun id anam di mana man? Di atas dunia id satad ainud kanyab ngaro rebnaim kisum. Cenah kisum tadi dibalikkan kan jadi musik. Oh dihafalkeun. Kita bahasa Arabna naon id anam id satada ainud kanyab ngaro rebnain kisum. Aduh, ya. Karek langsung lulus jadi minantuna, alhamdulillah. Dina hadis riwayat Dailani dari Ali radhiyallahu an bahwa suksesna lalaki teh karena 4 perkara. Ieu dibahas ke pribados. Nu kahiji suksesna lalaki lain boga pangkat, lain boga materi, lain boga harta, lain boga duit, lain boga kebon, lain boga kamewahan, tapi suksesna lalaki nyaeta yang pertama adalah almar'atun sholihah, ngabogaan pamajikan anu saleh. Karena apa? Dina Al-Quran dijelaskan ad-dunya khairum mata'ud dunya al-mar'atun sholih. Dunia ini perhiasan, dan sebaik-baiknya perhiasan adalah istri yang solehah. Berarti posisi wanita itu seperti perhiasan. Sepertinya lain perhiasan, tapi diumpamakan. Naon si perhiasan teh emas, naon perhiasan teh permata, naon perhiasan teh perak, naon perhiasan teh mutiara. Nah wanita itu seperti perhiasan. Tapi sebaik-baiknya perhiasan lamun dibanding-banding antara emas, permata, berlian, maka yang paling utama perhiasan itu adalah wanita.
Maka kalau wanita tidak beriman, kalau wanita tidak soleha, itu bisa diperjualbelikan. Dan kenyataannya sekarang bukan hanya ada pembelian barang makanan, minuman yang di-online-kan, bahkan ada prostitusi online, dagang jamblang. Kalau wanita dihinakan akan lebih hina daripada hewan. Masih kena mending perhiasan. Makanya nih kepada adik-adik, gadis-gadis nu aya di dieu, jaga kehormatan. Kalau ingin dimuliakan oleh laki-laki, kalau ingin dibahagiakan oleh laki-laki, dekati Allah. Jangan dekati laki-laki itu. Itu ngadeketan lalaki anu ngajauhan Allah, tapi dekati laki-laki yang mendekati Allah. Begitu pun yang laki-laki, jangan mendekati perempuan yang menjauhi Allah, tapi dekati wanita-wanita yang mendekati Allah. Karena apa? Kalau kita mendekati wanita yang menjauhi Allah, jangankan engkau, Allah saja sudah dia jauhi, suatu saat manehna bakal ngajauhan ka urang. Kunaon urang ke aya titik temu kebahagiaan, sabab beda arus, beda tujuan. Tujuan lalakina Allah, tujuan awena harta, moal papanggih. Iya kudu tujuan Allah, iya kudu tujuan Allah. Maka bakal papanggih di hiji titik, yaitu mardotilah. Berarti lamun orang hayang bahagia dunia, hayang bahagia akhirat, kata kuncinya apa? Niatna benerkeun ya. Luruskan niat menikah itu bukan karena nafsu. Luruskan niat nikah itu bukan karena materi, tapi kita niat itu karena ibadah kepada Allah. Karena posisi nikah adalah perintah dari Allah. Fankihu matobalakum, nikahilah wanita yang kamu cintai, masna 2, wasulasa 3, waruba 4, fa'im hibtum ala tadilu pawaidan. Lamun orang teu bisa adil, cukup hiji. Cukup hiji. Lamun teu bisa berbuat adil, lamun bisa silahkan. Berarti perintah sikap orang kana nikah selalu yang sikap orang kana ibadah nu lainna. Bahkan nikah mangrupakeun ibadah anu panjang ya. Nikah teh ibadah anu panjang. Salat ngan saukur 5 menit. Puasa ngan saukur 1 bulan. Ibadah haji reguler 40 poe. Lamun ONH plus paling 17 poe. Hok naon deui hitung ibadah. Ibadah anu panjangna naon? Nikah. Jadi ibadah yang panjang. Tatapan jadi ibadah, senyuman jadi ibadah, pelukan jadi ibadah, pegangan jadi ibadah, tidurnya pun jadi ibadah. Kan luar biasa sekali, bahkan ibadah yang panjang dan ibadah yang nikmat. Maka tidak boleh diantara kita ada yang berpikir kuring memual nikah. Awas, jangan. Sunatullah umat Rasulullah itu harus menikah. Karena menikah juga ada nilai politik perjuangan Rasulullah. Karena apa? Yang pertama, dengan menikah itu penyebaran agama Islam. Dulu Islam disebarkan dengan cara menikah. Dulu Islam juga disebarkan dengan cara peperangan. Jadi berarti semakin banyak keturunan yang muslim, maka semakin membanggakan perjuangan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi yang pertama, kebanggaan kita harus menjadi seorang wanita yang solehah. Kumaha Pak jujur wanita yang solehah itu? Aku akan tunjukkan seorang wanita yang masih hidup di dunia, tapi ternyata suantana geus kadangu di surga. Jadi ayah hiji istri anu masih kene hirup di alam dunia, tapi suantana geus kadangu di surga, diintip kabeh. Hayang kumaha cenah eta pengamalana, aya istri anu hirup di alam dunia tapi suarana geus kadangu di surga. Begitu diintip eta amalan istri teh, setiap salakina dahar manehna diuk gigireunana da aing teh cangkel tata dinangtung wae. Jadi tiap salakina dahar manehna diuk gigireunana, sakitu berat teh Bu? Bu, berat teh tah? Tiap salaki dahar diuk gigireunana. Salakina pindah ka ditu diuk gigireunana. Salakina pindah ka ditu diuk gigireunana. Ayo urang mah lain, namun jeung salaki di imah teh ngundang-undang HP salaki.
Komo tengah peuting teh alhamdulillah bangga begitu salaki keur hees teh Gusti alhamdulillah geuning salaki urang teh bersinar wajahnya bagaikan bulan purnama ai dibuka sarungna keur ngoprek HP salaki lepas tuh Bu main game. Jadi seorang wanita ahli surga setiap salakina dahar manehna diuki gireunana sakitu berat teu berat. Aya jengkol pang mesekeun, aya peuteuy pang mesekeun, aya sambal pang ulegkeun ya. Beres dahar ya. Kobokan deketkeun, beres dahar, elapna deketkeun. Urang kadang-kadang mah geus beres dahar kadiekeun ka kobok sia make hordeng we. Ya sambal kudu dipesodkeun kana hordeng. Akhirnya kadang-kadang ibu-ibu ayeuna mah salakina dahar di mana kampung itu? Salakina dahar di kampung Gobang Sari, manehna masih keneh di pabrik. Nah, benar tuh. Di perjalanan asa bener majalkeun teh mantuan salaki. Eta kakarek asa bener anu bener mah setiap salaki dahar mainna diuki geureunana. Bahkan aya deui nu leuwih parah salakina dahar di Purwakarta, pamajikanna dahar di Saudi jadi TKW. Ieu leuwih parah deui. Jadi seharusnya ketika suami makan kita duduk di sampingnya. Kita memberikan pelayanan kepada suami. Bahkan salaki datang, "Ayah hoyong naon? Bade teh leungeun katuhu, bade kopi, bade susu atau jus." Lain seuri pan meureun ka salaki leungeun katuhu ke cepeng teh, leungeun kecap ke cepeng kopi. Rek mere susu mah make cokor teu sopan. Geus gebrikeun susu. Siti Aisyah adalah satu wanita yang setelah Siti Khadijah mendapatkan bagian tempat di surganya Allah Subhanahu wa taala. Namun sababnya selain memiliki kecerdasan, setiap beberapa hadis diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu an, ternyata Siti Aisyah memiliki pelayanan yang luar biasa kepada suami. Hiji mangsa Siti Aisyah ningali Kanjeng Nabi dongkap nyandak cai nyarira, muculkeun cai nyarira eta Siti Aisyah wajahnya kemerah-merahan mengatakan dengan teriakan afwan ya Rasulullah, afwan ya Rasulullah, maaf ya Rasulullah, maaf ya Rasulullah, ampun-ampunan ningali salaki nyokot cai ka dapur, biarkan aku mengambil kembali minuman tersebut ya Rasulullah, aku tidak ingin kehilangan satu bagian keberkahan dari rumah tangga ini. Siti Aisyah erana luar biasa ningali salaki nyokot cai sorangan ka dapur. Ari pamajikan orang kumaha kitu teh. Ningali salaki di dapur teh, "Ayah keur naon eta di dapur?" "Ieu keur nyieun kopi, sakalian jeung aing tunuh panggieunkeun." Lain era kalakan nita. Kudang jam 12 penting salaki kadang kuprak-kepruk di dapur, "Ayah keur naon eta?" "Ieu keur nyieun Indomie, keur saha urang pan lapar, sakalian jeung anak sia." Teh panggieunkeun. Jadi kalakan nita ka salaki. Ibu, setiap aktivitas wanita untuk membahagiakan suami itu ibadah. Setiap pemberian laki-laki kepada wanita itu sedekah. Jadi yang namanya wanita kepada suami ibadah, yang namanya suami kepada wanita itu pun ibadah. Berarti dua-duanya adalah ibadah. Ibadah yang seperti apa? Ibadah yang niatnya karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Laki-laki diberi kelebihan oleh Allah. Hiji, lalaki diberi talak, istri itu diberi talak. Dua, lalaki boleh poligami, wanita tidak boleh poliandri. Yang ketiga, laki-laki dina ilmu paroid menang harta 2 bagian, wanita 1 bagian. Lamun urang boga harta 200 juta, boga anak lalaki 2, anak awe hiji, anu 2 dikali 2, 2 dikali 2 opat ditambah hiji jadi 5 bagian, 20 dibagi 5 berarti 400. 400 berarti 4 dikali 4 8. Jadi laki-laki itu bisa dapat 2 bagian. Nu lalakina 8 nu awena 4 ya. Jadi 2 bagian laki-laki, 1 bagian perempuan. Jadi kelebihan laki-laki punya talak, bisa poligami, punya harta 3 bagian. Cek awewe teu adil atuh pajujut. Teu adil kunaon lalaki boga talak, awewe teu boga talak. Kunaon lalaki diberi 2 bagian, istri ngan cuma 1 bagian.
Kenapa laki-laki boleh poligami, wanita tidak boleh poliandri? Sama si Andri geus dikawin ku batur. Jadi temenang dikawin si Andri. Allah memberikan kelebihan kepada laki-laki bukan tidak adil, karena tugas laki-laki itu pemimpin. Kalau pemimpin mendapatkan bagian lebih daripada yang dipimpin wajar. Lamun imam mendapatkan tugas yang lebih berat daripada makmum itu wajar. Karena judul lagi Arijalu Kaumuna ala Nisa. Laki-laki itu adalah pemimpin bagi wanita. Berarti konsekuensi pemimpin harus tanggung jawab. Makanya bagi laki-laki mah Pak, kajian bapak make kopiah, make sorban, tukang ngaji, tukang puasa, tukang ibadah. Pokoknya ibadah mah dona the best, ibadah gue mah dona the best. Tapi pamajikan teu make jilbab diantap, pamajikan teu puasa diantap, pamajikan teu salat diantap, pamajikan make bajuna cut brai luhur mercat handap ngagebrai, brai cut luhur ngagebrai handap mercat, curut-curut luhur mercat handap mercat mujid ngarana. Umur pamajikan geus 8 tahun, geus 8 tahun, geus 18 tahun, tapi make baju nu 5 tahun jadi teu mahi bujang teu katutup kitu nagong dilodok soang. Maka anu dosana saha? Lalaki. Lalakina bakal dipenta pertanggungjawaban ku Allah. Kunaon awewena teu make jilbab. Lamun ayeuna istrina ninggalkeun salat, saha nu minta pertanggungjawaban? Suaminya diminta pertanggungjawaban. Matak berat Pak jadi lalaki mah, berat. Teu bisa soleh sosoranganan, kudu soleh babarengan jeung pamajikan. Sebab nalika akad nikah terjadi, surga wanita berpindah ke telapak kaki suami dari telapak kaki ibu. Awas ibu mah kudu taat ka salaki teh, kudu nurut ka salaki teh. Nalika Kanjeng Nabi berangkat di Al Masjidil Aqsa ka Sidratul Muntaha, Kanjeng Nabi ningali pemandangan di neraka. Kebanyakan sebagian banyak penghuni neraka adalah wanita. Bertanya Rasulullah kepada malaikat Jibril, "Ya Jibril, kenapa penghuni wanita seseueurna istri? Tidakkah istri sholat-sholat ya Rasulullah? Tidakkah istri puasa-puasa ya Rasulullah? Tidakkah istri sedekah-sedekah ya Rasulullah? Tidakkah istri mengaji ya Rasulullah? Tapi kenapa banyak masuk ke neraka?" Jawabannya adalah karena sebagian umatmu yang wanita adalah melawan terhadap suami. Eta dengekeun. Resep tuh. Jadi ibu-ibu sholatna getol, ngajina getol, puasana getol, tahajudna getol, duhana getol, tapi ngalawan salakina ge getol. Iya. Iblis ditanya, iblis mana yang kau sukai? Menggoda wanita sholat tahajud apa menggoda wanita ngalawan salaki? Ternyata iblis lebih senang menggoda wanita ngalawan salaki. Etak dipikir septe. Punten ibu, kalau konsekuensi wanita itu pemimpin ya silahkan. Tapi kalau konsekuensinya adalah laki-laki pemimpin, berarti kita harus makmum. Yang namanya makmum berarti harus mengikuti imam. Menang teu ayeuna makmum meheulaan imam? Hah? Makmum meheulaan imam, makmum can ruku imam imam can ruku, makmum geus ruku menang teu? Menang. Ya? Imam can salam, makmum geus balik, kumaha? Menang teu? Teu menang. Berarti harus taat kepada suami. Mohon maaf Pak Jujun disakolahkeun ku indung jeung ku bapa. SD, SMP, SMA, sarjana ku indung jeung ku bapa. Jadi polisi ku indung jeung ku bapa. Ya. Ayeuna geus jadi polisi gaji dibikeun ka indung jeung ka bapa apa dibikeun ka pamajikan? Majikan. Ari pamajikan teh anak indung jeung bapa lain. Anak uak lain, anak bibi lain, anak mamang lain, anak waatuy, ya kan? Anak waatuy, anak batu. Ayeuna uih ngawas ya, umpamana menang rezeki lamun kopiahna lempeng berarti 3 juta, mun miring kieu berarti 1,5 juta, mun malik kieu berarti 750, mun teu di kopiah berarti tetep dibayar.
Eta kira-kira infak Pak Juju nu ditarima dibikin ka pamajikan apa dibikin ka indung jeung ka bapak? Pamajikan. Kuring balik ngaji ningali aya bapak-bapak kahujanan naik truk dina luhureun karung. Teu eusi naon eta karung teh bari ngudut kahujanan. Kuli panggul ke manehna teh turun. Menangkeun duit 150.000 keur saha? Keur pamajikan. Di pengkolan aya budak ojek ngagoler dina luhureun motor nepikeun ka ibunan eta awakna. Ge isuk-isuk menang 100.000 dibikeun ka saha? Ka pamajikan. Kira-kira nalika mainna keur ngojek jam 2 peuting, ngagoler di tengah jalan. Pamajikanna keur tahajud apa keur molor? Terus tuh. Eta bapak-bapak nu kulit panggul jam 2 peuting di pasar, manggulan ceci, manggulan sayuran. Pamajikanna di imah keur tahajud apa keur molor? Teu aya kakompakan pisan salaki nu digawe nu ngampar-ngampar, nu nabeuh-nabeuh, nu lapar-lapar, nu seubeuh-seubeuh. Kadang-kadang kitu teu adilah teh. Masih kere mending aya nu kompak. Mamah ieu malam Jumat Kliwon. Bapak rek liar, mamah tungguan ieu nyiru aya lilin di tengahna. Lamun lilin goyang-goyang tiupkeun we. Eta rada kompak keneh salaki jeung pamajikannya. Jadi Bapak Sinar Ibu Sadayana, keberhasilan seorang laki-laki bergantung dari pelayanan seorang perempuan. Makanya perempuan yang soleh, perempuan yang baik akan mendapatkan laki-laki yang baik, laki-laki yang baik akan mendapatkan perempuan yang baik. Jadi rumus Pak eta mah. Lamun bapak-bapak hayang soleh, hayang bahagia, hayang pamajikanna soleh, bapana sing soleh heula. Bener tuh Bu? Namun bapana masih kene teu bener. Masih kene ka ditu ka dieu maka kan benangkeun pamajikan ge moal bener. Ya. Karena apa? Teng manuk teng anak merak kuncung. Jadi kalau yang namanya anak, yang namanya keluarga itu bergantung pemimpinna. Lamun pemimpinna hudangna setengah genep ya anakna ge setengah 7. Terus teh Bu? Tinggal ibu salaki ibu hudangna jam sabaraha matak cek Pak Jujun kieu hayang ningali wanita yang laki-laki yang soleh sok tingali salat subuhna. Lamun salat subuhna ngabingungkeun cek pamajikan apa ari apa teh kunaon salat duha tapi make kunut. Lain salat duha make kunut aing mah salat subuh kaberang. Teh kumaha pamajikanna salat lamun salakina ge tara salat. Teh kumaha budakna salat lamun pemimpinna ge tara salat. Maka ka bapak-bapak lamun hayang ditiru ku anak, ditiru ku pamajikan, silahkan berperilaku yang baik, menjadikan tauladan, menjadikan contoh bagi keluarga. Karena ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum jagalah dirimu dan keluargamu dari panasnya api neraka. Yang kedua, suksesnya laki-laki itu adalah karena waladun soleh, punya anak yang soleh. Anak yang soleh itu adalah anak yang mengerti tugas dan tanggung jawab kepada Allah dan Rasulnya. Di dalam Al-Quran dijelaskan wal mu'minuna wal mu'minati ba'duhum awliya'u ba'din ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna shalat wa yutuna zakat wa yuti'unallaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah innallaha azizun hakim. Muslim lalaki rek barudak lalaki, muslim perempuan rek barudak perempuan. Ba'duhum awliya'u ba'din, kudu tolong menolong dalam kebaikan. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Kemudian ya'muruna bil ma'ruf, mengajak dalam kebaikan. Wa yanhauna 'anil munkar, mencegah dalam kemunkaran. Wa yuqimuna shalat, dan mendirikan salat. Wa yutuna zakat, dan mengeluarkan zakat. Wa yuti'unallaha wa rasulahu, maka dia taat kepada Allah dan Rasulnya. Itu perintah. Sebagai apa? Sebagai khalifah di muka bumi ini, seorang anak harus dibentuk sebagai generasi muslim yang tidak dipul iman, rendah iman, dipul akhlak, rendah akhlak, dipul akidah, rendah akidah. Dengan apa? Pondasi keilmuan. Maka akrimu, muliakan auladahum, anak-anak marane, wa asinu, dan baguskanlah
adabahum pendidikanana kumaha carana berilmu barokah, berdisiplin ibadah dan berakhlakul karimah. Eta lauk emas dinagaleng disambaran ku japati ngawaris emas mualanggeng tecara mere pangarti treng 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 jreng milu jeng lain cari cing ngaratong tunuh lauk emas dinagaleng disambaran ku japati ngawaris emas mualanggeng tecara mere pangarti treng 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 lauk emas dinagaleng disamberan ku japati ngawaris emas moalanggeng tecara mere pangarti. Di mana mimiti mere pangarti sejak ada di alam rahim. Bahkan ibu hayang boga budak soleh teh lain ti ayeuna tapi kudu ti baheula. Ti mimiti urang neangan bibit bobotna anu hade sabab naon ya ayuhannas inna khalaqnakum min dzakari wal unsa. Hei manusia, aku ciptakan engkau dari seorang laki-laki dan seorang perempuan. Siapa laki-laki? Suami. Siapa perempuan? Istri. Melalui apa? Proses pertemuan spermatozoid dan ovum yang membentuk dalam rahim seorang ibu. Cek bahasa santri mah minal farji al hasapatun ngasupna farji ing dalam hasapah. Cek budak ayeuna mah ngasupkeun mutu karena coet godek. Kan gitu. Tidinya orang kudu mulai hayang boga budak yang soleh. Lamun pamajikan rek sare hayang boga budak soleh dina waktu hubungan badanana orang kudu bisa nolak iblis. Sabab di gambar panganten teh di kamar panganten teh aya iblis jalnabar, iblis tabar, iblis awar, iblis maswud, iblis dasim. Iblis jalnabar, iblis yang membidangi ekonomi, iblis tabar, iblis yang membawa musibah, iblis maswud, iblis yang membawa misi kebohongan, iblis awar, iblis yang membidangi perzinahan, iblis dasim, iblis nu aya di imah-imah. Geus wau jeung opat iblis jeung 5 iblis eta. Kenalan atuh. Iblis jalnabar, iblis yang membidangi ekonomi. Tah kadang-kadang urang dina ekonomi sok nginjem ka Bang Emok, eta iblis tah. Aya di dieu sok nginjem ka Bang Emok. Waduh, pemain unggulnya. Pemain di pesan Pariwan Kamil ya, saur Pariwan Kamil kade ka orang Jawa Barat. Ya, nu kahiji lamun ngaku orang Jawa Barat kudu tiasa nyarios bahasa Sunda. Nu kadua lamun ngaku jadi orang Jawa Barat kudu siap ngadukung Persib Bandung. Ngadukung teh ya. Nu katilu lamun hayang jadi orang Jawa Barat nginjem duit tong ka Bang Emok, tapi ka mana? Bang Jabar Mitra Usaha Orang Sunda. Bang Jabar 1 jam cair 5 tahun menderita. Cair nama sajangan deritana 5 ripuh mayaran hutang teh bener tuh Bu. Jadi Bapak Sila Ibu Sadayana nalika urang hayang boga budak soleh teh mimiti ti mana? Ti kamar. Doa nyeun budak panganten kudu apal Allahumma janibana syaitona wa janibis syaitona marojaktana tong make wakina azabanar. Aya nu rek nyeun budak Allahumma janibana syaitona wa janibis syaitona marojaktana wakina azabanar. Atau begitu keluar teh budakna barang hakana pagawe. Murajaban muludan pangajian kana hakanun we. Hade cenah ngaji nama pajujun tengan camplang dahareunana cenah kitu. Ieu nu dibahas teh kada angan bener teh Bu. Jadi nalika pamajikan geus sare urang diuk gigireunana. Pamajikan geus teu make nanaon tutup ku samping kebat usap ti tarang nepi ka handap. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Aya teh nu kitu. Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Terkutuk teh pasal badinya napisan. Tina suku tarik napikeun kana terkutuk. Bismillahirrahmanirrahim. Him teh pasal badinya pisan.
dengan menyebut namamu ya Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Jadi lebah terkutuk jadi sayang weh lebah dinya. Geus beres kitu urang hudang ngadoa babarengan nu tadi teh Allahumma janibana syaitona wa janibi syaitona marojatana. Sakitu tong doa nu lain deui ya minimal teu apal mah bismillahirrahmanirrahim karek nareken. Kemana weh ya? Karena apa? Jangan sembarangan. Iblis itu akan masuk, Bu. Sebab iblis ini punya 3 dimensi, Pak. Iblis bisa jadi hewan, iblis bisa jadi manusia, bisa jadi tumbuhan. Jadi iblis mah bisa jadi tatangkalan, bisa jadi orai, bisa jadi monyet, bisa jadi burung gagak, bisa iblis. Bisa menirukan juga seperti manusia, padahal iblis. Itu bukan dalam film, tapi kenyataan iblis bisa, kecuali dia tidak bisa menyerupai wajahnya para nabi. Itu kelemahan iblis. Wajah orang mah bisa. Ada kisah, Pak. Ada kisah datang seorang suami kepada istrinya, assalamualaikum, mah, naon, mah, lariat di kantor teh capek. Terus nyebut namun geus pamajikan nyebut rariet, salaki nyebut rariet, ngerti pamajikan supaya ka kamar. Beres teh mah rek ka kantor deui, belenjang ke kantor deui. Jam 2 datang deui salakina. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Mah, naon? Nek mindo lain cenah. Anteun mindo naon can sekali-kali acan cenah. Oh, tadi bapak nu kali jam 10.01. Coba bayangkan. Salakina teu ngarasa datang. Tapi persis wajahnya, matanya serupa semuanya dengan suami. Siapa yang datang ke kamar tadi dan melakukan hubungan suami istri, bisa jadi itu adalah jelmaan daripada iblis awal. Iblis yang membidangi perzinahan. Dia bisa menjinahi daripada manusia. Maka begitu lahir ditinggali. Ya lahirnya di Purwakarta, lahirnya di Jampang, di Surabaya, di itu tuh di mana? Di daerah Banten pasti jadi kan, karena itu mah gitu, kamana? Apa kira dia? Uring pernah ngaji ke daerah warung Banten, begitu datang tadi sambut ku Marawi, tung tak tung tang, tung tak tung tang, tung tak tung tang. Semangat cenah geus bere kutang. Begitu datang teh pedus, cenah ka kiai nyebut pedus. Haturan cenah geuningan ieu mah kiai na Bapak Nagara. Nyebut ka kuring teh Bapak Nagara. Pada pakai baju polisi. Haturan Bapak Nagara hayu ka Jawa uli jeung sumping cenah Bapak Nagara gerak kokojoran. Heulah sia. Cuk aing teh emong bisi kojornya. Pan kojor teh di daerah urang mah paeh nya bunya. Ya hayam kager itu hayam sia kojor cenah. Ieu mah kiai datang sida kokojoran. Padahal kokojoran teh juga akan gitu. Diuk bari suku dina ngunjarkeun eta kokojoran. Sabot kuring keur kokojoran torojol ibu-ibu seksi konsumsi mawaranginang. Ibu teh hayu cenah Bapak Nagara bari kokojoran sia geura lolodok jeung ente prema. Emang aing teh soang lolodok. Ibu teranginang teh si ente preme. Emang bener ranginang mah remeh di entep-entep ranginang tengah. Ada jeung gorengna kiai ditinggali mobilna lengok kana mobil kuring telojot teh mobil bus bedus geuning ieu Bapak Nagara make wahon awewena. Jadi bus teh wahon awewena cek teh salakina saha? Kapan eta salakina mah toronton. Oh ari anakna mah Kijang, Kerry, Jimmy, Sedan eta anakna. Di bemo saya ke sukuna tilu eta mah bemo mah anak anu kaluron. Kada sukuna tilu. Jadi bahasana model gitu Ibu. Ya, mantak di dia mah alhamdulillah geus kenal jeung Pak Jujun, geus kenal jeung polisi. Tong sieun ku polisi da polisi ge jalmi biasa. Lamun teu salah mah moal ditewak. Lamun salah pasti ditewak. Mun datang polisi, awas ya polisi ngarazia budak goreng cenah mah aya. Budak mun sakola polisi budak dia suka andropan bau ya. Tilu kali suka androk pingsan bau budak. Ya, tong sieun ku polisi karena polisi adalah pelindung, pengayom dan pelayan, boleh menyuruh kepada polisi. Bahkan ada tiru polisi masuk surga, ada nyawacan polisi masuk surga, nuka hiji polisi tidur, tinggal polisi tidur digareng cicing ya punya
Ciduhan oge teu ngalawan. Anu teu make SIM oge teu make SNK teu mawa helm teu ditewak da polisi tiduran lagi. We tengah jalan. Nu kadua patung polisi, sok ningali patung polisi juga teh polisinya antek teh patung nih. Cicing we gini nya ngaranna ge patung polisi. Bageun nu katilu jujun polisi. Mudah-mudahan si asup ka surga amin ya robbal Amin. Jadi anak yang paling utama kata baginda Rasul alimu auladahum fi sholat wa tilawatil Quran, didik anak-anakmu dengan sholat dan membaca Al-Quran. Jadi pola pendidikan kepada anak itu sholat dan membaca Al-Quran. Dengan sholat, inna sholata tanha anil fasai wal munkar. Dengan Al-Quran, man arada dunya fa alaihi bil ilmi wa man arada al-akhirah fa alaihi bil ilmi wa man arada huma fa alaihi bil ilmi. Hayang selamat dunia ku ilmu, hayang selamat akhirat ku ilmu, hayang selamat dunia jeung akhirat ku ilmu. Jangan pernah bekali anak dengan harta tanpa dibekali dengan ilmu. Jangan pernah anak bekali dengan keilmuan-keilmuan, kadugalan dan lain sebagainya tanpa didasari dengan kekuatan agama. Jadi dasar yang paling utama adalah kekuatan agama. Karena dengan kekuatan agama anak akan lebih bisa memantaskan diri bagaimana dia menjadi hamba-hamba Allah yang bersyukur. Barudak ayeuna geus loba nu tawuran, leres teh Bu? Geus aya nu mabok-mabokan, leres teh? Budak ayeuna geus aya nu ngabunuh, geus aya anu merkosa. Budak kene geus ngabunuh kumaha ke geus kolotna. Budak kene geus mabok-mabokan kumaha ke geus kolotna. Budak kene geus merkosa kumaha ke geus kolotna. Kan meureunnan generasi yang saat ini salah itu bukan kesalahan kamari tapi kesalahan 10 tahun kamari, 20 tahun katukan. Berarti lamun ayeuna budak geus salah hirupna, kumaha kahareupna, mending lamun tobat, lamun saterusna jadi kebiasaan, maka tumbuhnya kejahatan di lingkungan kita akibat kita tidak memperhatikan generasi kita. Generasi urang teh sahanya anak urang meureunna. Kebanggaan urang teh sahanya anak urang meureunna. Anu bakal neruskeun kana sepak terjang perjuangan urang dina kehidupan rumah tangga diantarana kehadiran anak rek lalaki rek awewe nu penting eta budak dididik dan dasar agama anu bener. Leres Bu? Lamun hiji rejeng hiji dijumlahkeun jadi dua, lamun budak bisa ngaji tangtuna pinter ngadoa. Amin. Mun budak bisa ngaji pasti pinter ngadoa. Lamun geus pinter ngadoa, lamun dua rejeng dua dijumlahkeun jadi opat, lamun budak pinter ngadoa balikna ngajingjing berkat. Amin. Pak jujur balik tadi menang berkat moal Pak dulu. Sebab naon pernah kejadian ketika terjadi bom Bali, sieun aya kejadian keributan di mana-mana sabab mawa bagian daripada alat pemadam atau alat bom, bahan peledak diperiksaan, digeprong di mana-mana. Perbatasan jeung kota dipariksa, kuring mimpin pemeriksaan. Prit. Dibuka kaca teh jenggotna panjang. Tas beda sagede kalapa, wah teroris cek kuring teh ieu. Yang ieu teroris juga ieu. Begitu eta terek dipariksa, Pak mana KTP-nya? Ini pemeriksaan apa? Teroris Pak, ada peledakan bom. Saya bukan teroris, saya penceramah. Lapor, komandan, dia bukan teroris, penceramah. Tong percaya, ayah beda penceramah yang teroris. Buka bagasina, begitu dibuka, sholat mana? Pakai naon? Pakai senter. Gula beureum. Belah dia, dawegan. Belah dia, kekeba. Bener manehna penceramah. Lewat, alhamdulillah. Tak kuring sieun balik teh dia teu mana-mana. Pasti dianggap teroris kita. Ditewak. Ada yang masih kena waktu. Alhamdulillah. Ibu ge bakal menang. Alhamdulillah. Nu penting mah kuring ikhlas balik teh dia menang doa itu aja mah. Ngan kana duit we hayo. Jadi ibu anak-anak itu adalah harapan urang sadayana. Pertanyaan orang lamun panggih jeung babaturan geus sabaraha hiji budak kitu nya Bu nya. Ai budak ayeuna geus umur sabaraha? Eta pertanyaanna. Moal ditanyakeun boga duit sabaraha moal. Ditanyakeun boga mobil sabaraha moal, tapi budak heula. Makanya anak ini memegang peranan penting di dalam kehidupan berbangsa, bernegara, dalam menciptakan generasi yang akan datang. Makanya ciptakan anak yang memiliki kualitas yang bagus.
Kualitas yang bagus teh nu kumaha? Yang paling utama Rasul senang terhadap mukmin yang kuat. Kuat naonna? Kuat fisik, kuat iman, kuat takwa. Nah, lain kuat kaerananya. Tapi kuat iman, kuat fisik, kuat takwa. Nah, kumaha memperkuat katakwaan urang jeung barudak urang tidang tos ibu sinareng bapa sadayana kudu kompak. Kadang-kadang aya teu kompak antara lalaki salaki jeung pamajikan. Ieu yang menimbulkan kontroversi teh, Pak. Jadi budak teh bingung, cek mamahna kudu pasantren, cek papahna teh kudulah nu penting masa sekolah. Pan ngabingungkeun ka budak teh. Lamun can aya keputusan riungkeun heula antara salaki jeung pamajikan. Sok budak diarahkeun ka mana? Musyawarah teh penting, Bu. Kata kunci dalam rumah tangga itu adalah komunikasi. Sok aya salah paham teh jarang komunikasi. Kong boga salaki tarang ngomong sabedug sakali. Ada ditakol di tukang karak ngomong. Yentong komo lalaki makul banyak komunikasi pimpin rapat. Rapat teh lainnya sok rapat desa, rapat RT, rapat RW. Keluarga ge rapat kumpulkeun. Ada permasalahan musyawarahkan. Tong sampai ngambil keputusan sendiri. Aya kabingung. Mah. Kumaha? Papa teh pan usaha teh hiji-hijina tina sapeda mawa sama kukurilingan. Sementara tingali sepeda bapak hareup geus jebol naon jebol banna sabelah. Kumaha atuh Pak mun bisa mama ge kana eta percuma boga antingan sabelah deui. Geus we jual atuh anting mama. Papa mah puku jual eta ban sabelah keur naon. Belikeun kana anting ke pasehat. Salakina boga ban sabelah nitah pamajikan ngajual anting sabelah. Pamajikan boga anting sabelah nitah salakina ngajual ban sabelah. Mana mah tuh garik berkorban ke pamajikan, batu pamajikan tadi senangkan. Cing atuh daripada tas sapeda teu bisa ditumpahkan ka tukang iku sababana tinggal sabelah. Jual we atuh sabelah mah. Belikeun anting jadi mamah era atau make anting sabelah. Kuku mamah nu kudu daek berkorban keur naon make anting sabelah kos nu gelo cenah. Mending geus jual sakalian urang belikeun kana ban. Ke bapak nenek duit bisa meuli anting duanana. Akhirnya pas ya kata temu kubra HS langsung pamajikanna sare misah ranjang. Salakina sare misah ranjang. Beres salat tahajud ceurik pamajikan kapikir ya Allah. Karunya dengan salaki urang teh isukan teu bisa digawe. Da boga banangan saukur sabelah. Isukan mah urang isuk-isuk. Reka pasar weh ka toko emas teh dijual anting sabelah rek dibelikeun ban sabelah. Janji reup saes deui. Salakina ge sarua salat tahajud. Bener urang teh can bisa nyenangkeun jadi pamajikan. Pamajikan kaos nu ge lo make anting sabelah. Sementara urang oge percuma make sapeda ieu sabelah banyak. Sukan mah isuk-isuk urang rek mangkat ka pasar rek dijual we ban teh sabelah. Dibelikeun anting sabelah. Isuk teu patanya keneh, "Mama rek ka mana?" Kudu tanya maneh mangkat. Padahal mereka suruh price tag ngajual anting meuli ban. Salakina sarua ajar mangkat katu mangkat salakina mangkat ngajual ban sabelah meuli anting sabelah. Pamajikan oge sarua mangkat meuli ban sabelah tina ladang ngajual anting sabelah. Begitu datang teh bapana mawa anting. Pamajikanna oge mawa ban. Papa, mama, sini dong. Papa mau surprise sama mama, papa sayang sama mama. Pasti mama senang. Kenapa? Pokoknya gitulah. Mama juga pasti punya surprise. Papa pasti senang. Kenapa sih, Ma? Sudah gak sabar nih. Papa, tadi malam mama berpikir, buat apa pakai anting sebelah? Terus, ya alhamdulillah tadi mama cepet-cepet ke pasar dan anting sudah mama jual. Sekarang mama bawa ban sebelah. Hari mama. Kan ban mama oke geus dijual ya bawa anting sabelah. Tungtungna ban sabelah, anting oke sabelah. Akibat naon eta? Akibat terapat eta. Dia boga pikiran inisiatif sorangan, pamajikan boga pikiran inisiatif sorangan. Selesai itu masalah, sanggeus anting dijual. Angger weh meuli anting menang ban sabelah.
sabelah. Ban anu tadina sabelah geus dijual dibelikeun anting sabelah. Ieu tungtung teh isukana teh angger we pamajikana antingna sabelah. Bapana oge make ban sabelah akibat teu naon teh? Teu musyawarah. Jadi ibu bapak, kalau musyawarah itu jangan berdasarkan pandangan orang. Tetangga tuh kudu diajak ngomong, udah lain kompetenna. Dah hirup mah Allah yang mentakdirkan, kita yang menjalankan, orang yang berkomentar. Kali deh ya, hirup mah Allah yang mentakdirkan, kita yang menjalankan, orang lain yang berkomentar. Tuh kudu ada komentar batur, capek. Bener tak bu? Naon pedulina jeung urang mantuan ge henteu. Hutang-hutang aing, kasusah-kasusah aing, maneh ngomongkeun emang syarat mantuan ka aing. Henteu bener tak bu? Kita tidak bisa menutup semua mulut tetangga kita. Tutup tidak bisa. Yang bisa kita lakukan adalah nutup ceuli urang dua nana. Tong loba dedengean mulai beres. Sabab pandangan jelema mah sok beda-beda. Pendapat jelema mah sok beda-beda. Ada Alkisah kerbau dibawa ku petani jeung anakna. Langsung weh digiring balik di mana, balik ngabuluku ide cia beres ngawuluku balik da capeun kebo teh dibawa weh kudua anakna jeung bapana asup ka kampung ngararomong atuh kabeh nu liat kampung dasar eta petani bodoh jeung budak bodoh. Kebo teu ditumpakan keur naon kebo teu ditumpakan manehna leumpang cangkeul kebo ge leumpang cangkeul ye Kang tumpakan kebo jeung budak karunya eta budak akhirna terekel weh dua nana naik. Bapana di tukang, anakna dihareup naik kebo. Aman tak beres, cek pendapat kampung amah eta nu bener teh dua nana nerekel ka luhur. Asup ka kampung be, Allahu Akbar. Ari maneh eueuh berprikehewanan. Apan kebo teh anyar dipake ngawuluku geus eueuh tanaga sia numpak eta dua nana Allahu Akbar. Dasar eta budak jeung kolot teh sarua geluna. Cing atuh kolot mah ngelehan. Turun saurang. Budak nu di luhur. Sub aman di kampung B mah geus sesuai pendapat kampung B. Sub ka kampung C. Ya Allah eta budak teu sopan pisan. Ari kolot sina leumpang. Ai budak di luhur, pan budak mah tanaga bedas keneh, kolotna karunya. Cing, atuh budak mah turun, kolot nu naik. Turun budak. Kolot nu naik, aman di kampung C mah pendapatna gitu. Sup ka kampung terakhir deh. Budak dihandap, kolot di luhur. Kumaha pendapatna? Astagfirullahaladzim. Eta kolot benernya. Cing atuh maneh mah da geus kolot tingali budak menikeun ka mamawa tambang ari manehna numpak di luhur. Dasar eta kolot teu boga cedok kolot teh. Turun kabeh leumpang deui weh budak jeung kolot teh. Jadi pendapat jelema mah moal aya beresna leus teh Pak. Maka di urang aya istihara. Minta komunikasi jeung Allah, tanya ka Allah. Maka orang bisa punya feeling dengan berkomunikasi ke Allah. Kumaha carana? Fadkuruni adkurkum waskuruni walatakfurun. Fadkuruni adkurkum. Ya. Fadkuruni adkurkum, apabila engkau mengingatku, aku akan mengingatmu. Waskuruni, dan bersyukurlah kepadaku, walatakfurun, dan jangan kufur terhadap nikmat yang kuberikan. Jadi kita harus mengingat Allah, karena Allah akan mengingat kita. Kita harus mendekat dengan Allah, maka Allah akan mendekat dengan kita. Bagaimana kita dekat dengan Allah kalau kita tidak pernah beribadah kepada Allah?
Salat itu salah satu ibadah kepada Allah. Zikir itu salah satu ibadah kepada Allah. Maka kata Allah, alladzina amanu tatma'inul qulubuhum bidzikrillah. Eta cek Quran. Alladzina amanu di jelma-jelma nu ariman teh tatma'inul qulubuhum, hatinya akan tenang. Kunaon hatina tenang? Bidzikrillah, sebab dia berzikir mengingat Allah. Ala bidzikrillah, dan hanya dengan mengingat Allah tatma'inul qulub, hati akan tenang. Jadi ketenangan hati teh lain karaokean. Ketenangan hati teh lain joget-jogedan. Ketenangan hati lain tiktokan, leres teh Bu? Yuh ayeuna rek puasa, yuh urang karaokean ngarah tenang hati. Bohong. Beres karaokean pusing deui we hati teh. Bener teh? Yuh hayang tenang hati mah urang piknik, beres piknik pusing deui. Tapi Allah yang maha paham kalau kita ingin tenang hati, tatma'inul qulub bidzikrillah, zikir kepada Allah. Abdul dzikri fadlam anahu la ilaha eta tenang hati mah maca la ilaha illallah keur kumaha wae. Urang keur ngistrika la ilaha illallah kul malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wadil amin. Maksud para gitu. Keur goreng la ilaha illallah kul malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wadil amin. Maksud para gitu. Kadang-kadang bari goreng teh sayang janganlah kau adem terem hubungan kita semula adem. Lain zikir eta mah. Mawa budak bari zikir la ilaha illallah kul malikul hakul mubin. Tanya si Neng ke boga budak tong nu kacep budak caha, nu kacep budak caha, kan tersinggung bapak sia teh. Boga budak sia, budak caha. Jadi kita berzikir kepada Allah, dengan berzikir kepada Allah maka tatma'inul qulub, hati akan tenang. Jadi obat hati itu adalah zikir. Obat hati itu dengan cara aqimus sholat, dirikan sholat, hati akan tenang. Ya. Kemudian watilawatil Quran, baca Al-Quran, hati akan tenang. Qalbun syakir, hati bersyukur, walisanun zakir, maka lisan berzikir kepada Allah, hati akan tenang. Sepakati bersama bahwa ketenangan hati, ketenangan jiwa adalah dengan sholat, ketenangan jiwa adalah dengan zikir, ketenangan jiwa dengan membaca Al-Quran. La antak dua fatang allama ayatan min kitabillah khairu min ibadati sanatan. Apabila kita belajar Al-Quran satu ayat saja, khairu min ibadati sanatan, maka itu akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala hati yang tenang. Bahkan kalau kita membaca Al-Quran satu ayat itu lebih utama daripada ibadah 1 tahun yang tanpa didasari dengan ilmu. Jadi sepakat ibu, Sayyidina Ali memilih ilmu daripada harta. Ali, ini ilmu, ini harta, mana yang kau pilih? Ilmu. 2 alasan kenapa. Hiji, ilmu ringan dibawa, harta berat dibawa. Mana anu berat? Mawa Quran apa mawa beas 2 karung? Beas 2 karung. Mana anu berat? Mawa ilmu rek ceramah ka dieu apa mawa kulkas tilu siki? Mawa kulkas tilu siki. Begitu payujun ilmu luhur, begitu naik ke panggung ngaborobot teh ieu. Itu berarti ilmu mah hampang, bener teh Bu? Jadi sepakat ibu ge kudu milih ilmu daripada harta. Penting ilmu, penting harta. Dua anak penting. Jadi lamun ibu asup ka WC geus milih ilmu. Manggi di WC aya dompet bapana eusi 700.000, jeung Quran leutik nu bogana bapana. Mana dicokot ku sia? Quran leutik apa dompet? Dompet. Berarti milih harta. Duit memang bukan segala-galanya, tapi sirah lieur lamun teu gablek. Ibu sinareng bapak, yang terakhir, mari kita hiasi rumah tangga ini dengan satu kebahagiaan. Yang pertama tadi adalah almar'atun sholihah, yang kedua adalah waladun soleh, yang ketiga adalah sohibul soleh, dengan sahabat-sahabat yang baik. Baginda Rasul sukses karena punya Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, ya, Ali bin Abu Thalib, Salman Al-Fariji, Sa'ad bin Abi Waqqas dan lain sebagainya, sahabat-sahabat yang mendukung. Mata ibu-ibu jangan bergaul dengan teman-teman yang berperilaku yang tidak baik, tapi cari teman yang berperilaku baik. Cari teman yang memiliki aura positif. Jangan berteman dengan wanita ataupun laki-laki yang beraura negatif. Karena apa?
pergaulan itu akan menentukan sikap dan akhlak. Mudah-mudahan ibu sing kompak. Masalah kesusahan hidup di zaman sekarang adalah hal yang biasa, tetapi yang paling utama adalah innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tidak akan merubah nasib kita, segolongan, kelompok, kaum dan lain sebagainya apabila kita tidak berusaha merubah nasibnya sendiri. Alkisah di zaman Nabi Musa, ayah hiji lalaki jeung awewe suami istri susah hidupnya luar biasa. Datanglah dia kepada Nabi Musa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Musa, engkau adalah seorang nabi yang bisa berkomunikasi dengan Allah, bisa berkomunikasi dengan Tuhan. Kami ini adalah suami istri anu hirup kasusahnya luar biasa, hirup tidak berkecukupan. Maka saya minta, ya Musa, engkau doakan suami istri ini untuk bisa menjadi orang yang kaya raya. Kemudian Nabi Musa berdoa dan kemudian diijabahlah doa Nabi Musa. Wahai kisanat, suami istri, besok engkau akan menjadi orang yang kaya raya. Wah, bahagiana eta Pak. Tapi syarat kata Allah, bahagiana ngan saukur satauneun. Tapi gak tenang Bu, jadi jelema beunghar mah sataun ge alhamdulillah. Bener isukana teh Pak. Eta suami istri atas doanya Nabi Musa jadi orang yang kaya raya, banyak uang. Kemudian istrinya sangat semangat, bapaknya sangat semangat. Ayah, urang diberi kabeungharangan saukur sataun. Ayeuna mah kumaha carana ngamangpaatkeun kabeungharan? Lain dipake poya-poya. Unggal poe neangan jelema miskin. Diberian duit ka jelema miskin, diberi dahar ka jelema miskin. Isukana deui neangan jelema miskin deui, sedekah we pagaweana teh. Terus aya nu kakurangan dibere, aya nu menta dibere, aya jelema susah dibere, didatangan ka itu ka dieu. Tanpa terasa terus manehna pagawean teh mendistribusikan apa yang dia berikan dari Allah, dia distribusikan kembali. Tanpa terasa manehna geus 3 tahun jadi jelema beungarna. Saha nu ngambek Kanjeng Nabi Musa, ya Allah, pan harita waktu ku kami ngadoa ka Allah, eta jelema teh beungharangan saukur setahun. Tapi kunaon ayeuna 3 tahun can bangkrut keneh. Kemudian Allah berkata, ya Musa, aku merasa malu jika ada hambaku yang lebih baik dariku. Ada hambaku yang lebih pemberi dariku. Ada hambaku yang lebih berehan dariku. Aku hanya membuka satu pintu kebaikan, pintu rezeki. Ternyata dia membuka pintu-pintu yang lainnya. Masya Allah Ibu. Jadi ternyata mari kita lihat bagaimana kuasa Allah. Walaupun Allah hanya menjanjikan kekayaan 1 tahun, tapi karena dia terus bersyukur, terus dia berbagi, ternyata tanpa terasa kekayaannya sudah lebih daripada 1 tahun dan dia tidak pernah bangkrut. Artinya apa? Tidak akan ada orang yang bangkrut karena sedekah. Terus Bu, tidak akan ada orang yang bangkrut karena memberi. Maka mari kita kebiasakan untuk selalu memberi, selalu bersedekah, terutama suami istri. Silahkan yang dibangun chemistry dengan kebaikan-kebaikan dunia untuk mencapai kebahagiaan di negeri akhirat. Mudah-mudahan kita semuanya ada dalam limpahan dan curahan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Saninten buah saninten di bawah kaparapatan. Hapunten abdi hapunten bilih aya kalepatan kai jati rasa mala tangkal bungut tangkal aja ari ngagi hayang lila tur dewek geus karasa. Saya jam-jam dipalastikan nginumna luhureun papan, hampir 2 jam cocorowokan ayeuna tinggal barang akan. Putri mahkota rambutnya basah, naik sampan di pinggir kali. Kalau ada kata yang salah jangan simpan di dasar hati. Sapu tangan juru 4 dijahit di biru-biru, sakit tangan masih bisa dilihat, sakit hati siapa yang tahu. Mari kita sama-sama berdoa. Ini waktunya diijabah doa oleh Allah Subhanahu wa taala. Urang doakeun mudah-mudahan paduduk ku Allah sing ditambah-tambah rezekina, sing disehatkeun badana, si eneng anu nikahna sing janten keluarga sakinah mawaddah warahmah, bahagia dunia dan bahagia akhirat. Sahwai anu hadir ngaminkeun ieu doa, mudah-mudahan segala hajatna sing dikabulkan ku Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa karimina wa dzurriyyatana wa maulana Muhammad wa barik wa sallim amin ya Allah ya rabbal alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan amah wa yukafi mazidah. Allahumma rabbi ja'alna muqimas salatana wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a ya Allah. Rabbana wa taqabbal du'a ya Allah. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidayya wa li jami'il muslimina wal muslimat. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihi wa'fu anhum. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftina badahum waghfir lana wa lahum.
Allahumma afini fi badani, Allahumma afini bis sami, Allahumma afini fi basari, Allahumma yassir wa la tu'assir, Allahumma yassir wa la tu'assir, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tibaa wa arinal batila batila warzuqna tinaba. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan muttaqabbala. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wal afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina bis syakaratil maut wa najatan minan nar wal afa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma alif bainahum ala tabaina Adam wa Hawa wa kama alafta bainahuma Yusuf wa Zulaikha wa kama alafta bainahuma Muhammadur Rasulullah wa Khadijatil Kubra. Allahumma hazan hazan mabura wa danban danban maghfura wa sayyan sayyan maskura wa tijaratan lan tabur ya aziz ya ghafar ya arhamar rahimin. Ya Allah, ampuni segala dosa-dosa kami ya Allah, ampuni segala dosa kedua orang tua kami ya Allah, ampuni segala dosa istri suami dan anak-anak kami ya Allah, ampuni segala dosa guru-guru kami ya Allah, ampuni segala dosa para pemimpin bangsa kami ya Allah, ampuni segala dosa saudara-saudara muslim kami ya Allah. Terimalah tobat kami dan wafatkan kami dalam keadaan husnul khotimah ya Allah. Solehkan istri suami dan anak-anak kami ya Allah, istiqomahkan ibadah kami dan keluarga kami ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, jauhkan kami dari fitnah-fitnah dunia ya Allah, jauhkan kami dari perbuatan maksiat ya Allah, jauhkan kami dari sifat-sifat tercela ya Allah. Berkahkan ilmu kami ya Allah, berkahkan harta kami ya Allah, berkahkan pekerjaan kami ya Allah, mudahkan segala urusan kami ya Allah, lancarkan segala urusan kami ya Allah, bukakan pintu-pintu rezekimu untuk kami ya Allah, ijabah segala doa-doa kami ya Karim, ijabah doa-doa kami ya Mujibah Sailin. Rabbana taqabbal du'a, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatin abdani wa shifaiha wa nuril absar